Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, nuju manco abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng abandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga sakitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Cumarita nanya kak lebih mail. Ah, moal abah. Pan urang tahlil ti harita nepi kareng sena ge. Oh kajadianna naon? Coba eta mah suara kabawa angin suara anjingna ge. Buat di mana suara anjingna anu babau ngempe. Kitu tambahna lebih mail harita tabah samud. Ayeuna mah urang sawalakeun laku urang saterusna. Sanggeus nihil sadaya ieu neangan lajon na Al-Hasan. Kumaha tah saterusna? Kitu omongana lebih maya ditujukeun ka sakuna anu hadir di eta patempatan. Kitu deui irat mimi hilung ngariung dina eta sawala dan geus dibaenya hal tadi yen ge sabab saberesna tahlil rek ngabahas ka tuluyanana laku dina usaha neangan lajon salakina. Kumaha nyanyi kitu hasil pagawean emang sapara kancah teh salilu jeung pamentan nyanyi oge ka sanggupan emang tihila sapara kancah yen hayang ngampunakeun kaayaan tilana jang Al-Hasan bakti orok haya geus beak dengkak emang sabatur-batur tetep teu manggihan hasil anu ngugemakeun lebe maya ka mirat mini mang lebe jigana geus cukup usaha mang lebe separa kanca kuring anu mungkin pisan karena gawe sakabeh dulur urang lembur boh awena boh lakina anu geus geten paten karena keperluan kuring kuring ngatur kenuhun karena kabelaan para wargi sadayana kuring teu bisa males kabelaan dulur sakabeh. Kudu loba pikiran nyai eta geus jadi tanggung jawab urang salaku pangeusi ieu lembur anu kudu samistina paheuyeuk-heuyeuk leungeun tina sagala kabutuhan sararea ceuk bah samun milu mairan kana caritaan harita dielokan ku sarea satuju saur manuk ngejawab nate kacatur Al-Hasan harita teh geus anjeuk ka handapeun tangkal jengkol anu teu jauh di tempatna di imahna anu teu jauh tempatna teh di imahna anu harita kungsi dipake cicing sakeudeung ku jadi kunjung tea didinya awas pisan ka imahna manehna heran na loba jalma di imahna aya naon kitu pikirna boa-boa ayana naon ka pamajikanana kitu panyangkana Al-Hasan harita mangka buru-buru ka imahna sabari panasaran jeung hariwang kanu jadi pamajikanana sieun kumaha onam
Pas anjau kalacat naik ka Nabang Barung, terus nuru kana panto imahna sabari uluk salam. Sambuasun, bari ngelau tina panto harita kabenerana teh si Dudu anu diuk deket panto teh. Pas lau sirah Al Hasan anu pias genteu tur kabulusan balas ka tiisan di sisi walungan teh. Kacangan ku sinar lampu cempor di jero imah. Kocak teh ngoceak si Dudu harita nyebut Dudu. Nah bali ngejeng luncat ke tengah-tengah riungan. Ari Al Hasan colohok semu kaget nempok kelakuan si Dudu teh. Manehna ngajeng-jeng nangtung dina lawang panto. Ari anu awas pisan nyaeta RT anu diukna nyenghadup kana lawang panto. Oge mah samud anu diuk gi gireunana RT. RT ngan bisa calawak bari kasima. Arek ngomong teu bisa. Teu kaluar sorana ngan ukur bisa calawak hungkul. Ari bah samud manehna basa nempo anu naon ti lawang panto. Apal jelas atra nu nongol teh beungeutna Al Hasan. Pucet pias jiga mayit. Kamu sabaringan kacaanganku cahaya lampu tempel anu kakali cesan. Bah Samud luncat bareng jeung ngagorowok. Si Dudu sarua ngomong ririwa Al Hasan balik nah. Kitu cek Bah Al Hasan teu antaparah deui atuh. Si Dudu ngagojlong Bah Samud luncat tina tempat diukna. Atuh puguh weh diadu. Beduk tarang napa adu. Koceak dua orang ngoceak. Curing tarang apa disogot curing. Cek Bah Samud. Tungan tarang dikokos diri wah. Gitu gogorowokan si Dudu mah. Harita puguh atuh noh hadir di atap tempatan pabuisat. Lalu catan maksudna erek kabur. Tapi orang kaya. Paciwah tepuguh ayah norek luncat. Ipun tangan ku batuna tungtung nama otot betot ayah norek lompat karengkas kuno sajian keburu nambru bengot na noto gana congcot tumpeng anu acan kungsi dibagi kendar rancana na kepas balalik erek di bahankan sewang-sewangan saimah na saimah na hari lebe maio ngomong awah nu ngedengeken hop hop. Hup, dulur-dulur, kabeh, ulah paciwo, tepuguh, ulah paciwo, tepuguh, tong kabur kusien, oi, dariuk, hup. Gitu omongan lebe mail harita, kasih lepku soalana nulian. Bah Samud harita buru-buru nguniang, hudang, dina nambruna, maksud nama, rek tuli kabur, nolopan to dapur. Tapi, si Dudu oge sarua, nguniang hudang, tuli ngawal, kabah Samud, pas nateh merep. Menerang ngarawal tungtung sarung Bah Samud atau bagadal dari laan sarung Bah Samud teh kusabab nus kebiasaan nolong Bah Samud mah tara diselempak atuh puguh atuh jika budak anu keur ulin natolak tok kabayang meureun pemirsa panampakan gagang natolak tona sabari luncat menuju ka lawang panto dapur jaba di lawang dapur teh pinuh ku para awewe anu bantu harita di nirat mini. Pas Bah Samud luncat ke panto dapur pas anu di lawang harita teh CSI di hareupeunana nampak baskom cai ku cai kembang tujuh rupa uluk tadi di doaan basa tahlil ke rumah CSI mah gegeran. Pas datang Bah Samud wur eta baskom cai diawurkeun dibanjurkeun ka Bah Samud bari ngomong eta diri gua gunung gambul gunung udah ganu eta Bah Samud rewas aya ku manjur aya nu manjur teh Bah Samud rewas aya nu manjur teh lan alusna jadi sadar manehna teh karena kaayaan inget manehna yeun ayeuna teh teu disarungan taunana buru-buru ditutupan ku baskom menang ngarebuti CSI terus ngeliwat ka pojok sisi lomari. Ari Al Hasan ningali anu pabuis di mahna teh olohok terus ngomong ngada beda sorana teh hop dulur kabeh ren cek Al Hasan
aneh jika aya simaan omongan arasan teh. Harita jalma-jalma nuker pabuis tepuguh teh areureun. Nya nuker pabuis tepuguh teh areureun. Terus marencong ka Arhasan. Dulu-dulu sakabeh kuling lain riwa, lain jurig, lain uwah-uwah cik Arhasan. Namimitian ngomong Daria. Aneh deui wae omongan Arhasan teh jiga nu ngandung hipnotis yang sakabeh jalma nu aya di imahna harita. Kabeh jalma jadi merhatikeun ka Arhasan. Dimimitian ku lebih mail anu teu kabawa ku sakaba-kaba ayeuna mah. Yang Arhasan bener ieu teh, yang Arhasan cek lebih mail tumanya ka Arhasan. Bener, bener lebih kuring Arhasan. Asli lain memalihan. Nah kuring teh berdisangka riwa. Cek Arhasan. Citrangkeun ka kuring. Arhasan tumanya deui. Sok ayeuna nama asup wajang. Asup wajang Arhasan. Oke kitu nu liana. Sok dariuk, dariuk. Ulah ngajalan tang tepuku. Urang benerkeun ieu pasoalan teh. Urang tuntaskeun. Kitu cumbari tanah lebih mail ka kabeh anu aya di dinya. Ge kuae kabeh dariuk nu tadi na paciweuh geus henteu ayeuna mah nurut kana omonganna lebih mail. Sabada ka hipnotis ku Arhasan tadi. Mang sekali direk tumanya ka Jang Arhasan. Yang ngayakinkeun sakabehna nya anjeun teh lain riwa. Lain riwa na Jang Arhasan. Cek lebih mail ka Arhasan. Lain lebih, lain kuring mah lain riwa. Masih keneh manusia kuring mah, sakumaha aran jeung kabeh. Cing, rat, kadia rat. Kumaha rat, rat oge, nyangka ke akang riwa gitu. Coba telak-telak, akang teh bener Arhasan salaki rat. Arhasan nanya kanu jadi pamajikan anak. Ditanya gitu teh, tuh akang ngejawab, Lakmini terus mencerong. Bali nelak-telak, kanu jadi salah kina harita. Leslila karek ngomong, hari ningali dina warugana jeung didegana nama enya Kang Arhasan salaki kuring, tapi teuing ari jawana nama cik panglebe pangucikeun ceuk Rakmini ngalenggorkeun omonganna ka lebe mail. Cing eta cempor kadieukeun nyai. Cek lebih mayuh malentah ka nyirat mini. Kojengkang atuh nyirat mini ngojengkang. Terus nyokot lampu cempor. Song diasongkan ka lebih mayuh. Terus ditampananku lebih mayuh. Cikta damaran bengeta Arhasan teh. RT supaya eces tur atra. Jeung mah pan lamun riwa mah pasti sieuna nempo cahaya teh. Yang deket-deket kana sieuna mah cek lebih mail nitah ka RT. Tapi si RT mugen malah gerak-gerak acan posisi diukna teh. Terus RT ngomong, tong hilap subscribe nanya hatur nuhun. Ah, tong kakuring atuh. Tah ku Kang Komar wae atuh. Cek RT malah nembleuhkeun panitahna ka Kang Komar. Kang Komar sarua na oge mungeun. Tungtungna mah silih teu mbleuhkeun bari pada-pada embung. Nya geus atuh ari kitu mah bari pada embung kabeh embung ieu embung mah. Kuring we cek leuweu mael semu ambek. Kojewat nyokot lampu cempor terus ngadamaran Arhasan. Ditelak-telak, ditilik-tilik, disidik-sidik. Arhasan dititenan. Kituna teh ku lebih mail. Dahayang buru-buru rengse. Tur jalma-jalma percayaeun
yen manehna teh atawa arhasan teh nya lain diriwa. Tah kitu lumakuna lebih mail jeung sakumna tetangga. Nah arhasan harita dina yang ngelakinkeun yen arhasan anu aya di hareup pamaréna teh bener lain diriwa. Kan bantosana ti pamirsa sadayana kanggo amun anu teu acan mencet subscribe-na kanggo mencet subscribe-na anu pilih bade komen mangga komen pilih aya kalepatna kirangan mangga di komen pencet oge loncengna supados tiasa uninga kana uploadan-uploadan anu enggal kitu tah pamarudi sim kuring supados channel ieu acara tanapi acara dongeng ieu tiasa manjang. Hatur nuhun karena segala perhatosanana. Sakali di nyukeun sapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag ah permios.